Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sayyiduna waladhi yutajahu anna fadita inajilatin yati ikunuti subhi summa yahtimu bisu'ali rohi filkan nazilah yata anjana tepani. Kala para tos ngedawu saat sayuna guru berang sadayana nyatana ibnu Hajar waladi jeng ali itu kau yuta jauh anu diunggulkan anak wanita alisa esuna kunut lina jilatin karena arah-arah kunut najilat yaita ayana balahi atanapi cocogi yakti etanga datang ke kunut isuhi kalawan kunut subuh sumayahimu salajengna nungtungan bisu'ali rohi tilkan najilah nyumunken dina tingkah ngalengken eta nutut karena kunut najilah kamari dicarioskeun nyaeta perkawis kunut dina ieu oge bade nyarioskeun nyaeta anu aya hubunganna sareng kunut kamari mah kunut subuh dina waktos ayeuna bade nyarioskeun nyaeta kunut najilah. Kunut najilah kumaha cenah kunut najilah teh kieu cenah upami urang bade kunut najilah nyaeta payung cendera urang kunut subuh. Kita nyepayungkeun hala awas sanate kunut subuh anu mana nyaeta Allah rumah sini fiman hadait dugi ka akhirna dajar dugi astagfiruka wa atubu ilai taeta insyaallah ke ayahnya sapali bibi dicarioskeun tos sakit olah cekap. Jantan upami orang pada ngalakonan kunut najilate nyaeta kawitan sapertos orang kunut subuh hela nyaeta ngawaskeun kunut subuh. Nah, teras weh kunut najilah ditungtungan nate gitu. Anu mana dina kunut najilah teh nyaeta ngandung makna rokun ngandung makna ngangkat balahi. Nah, dina rosken gaduh teh ibu awasalana kunut najilah dan acaranya akan terang insyaallah menawi kapayun. Intina saumembe nyaeta aya tingkah nate lebetna nyaeta ngilangkeun atanapi ngangkatkeun balahi dina hartos balahi atanapi cocogina mah tos tumiba ka diri urang berarti diangkatnya diulkeun diangkat ka alhamdulillah di dilema nu terang abdi
eta ditungtungan dina suku nate aya kunu najila eta teh asli nate. Sepertos mana geningan Allahumma salimna wa muslimin katanya. Nah, sekitungtungan eta teh sae dianggo urang kanggo kunut najila geningan upami subuhnya Allahumma salimna wa muslimin wa kina wa muslimin wa kina wa iyyahum min syarri masaa'ibid dunya wa din. Eta teh najila anu dipayung mah niatan heula kunut biasa kaduana kunut najila. Nah asal dipastikeunana eta alhamdulillah yeuh simpel margina naon di jaman karbon urangnya eta mah tos ayanya tos aya ba eta mah malami saya pisan dianggo urang kitu asna ayeuna urang gaduh alhamdulillah kelingannya sok malam Jumat usanes anu kadua ku pangarsana Bapak Haji Ustaz Tata. Aya doa naon? Doa tolak pala senabut tah. Awaskeun sel doa tolak pala mangga dilebetkeun. Kitu nya tolak pala. Wong upami tolak pala mah kawitana teh sok ieu nya. Allahumma fa anal balaa sok kitu heuleunnya. Balaa kana balai balaa. Jantan ayah Allahumma fa'anal bala'a bala'i bala'a karena bala'i tah eta doa anu sok dipaparinkeun tah seunah upami bade eta nganggo mangga hanya tapi idealna kedang digentos infakna ku irfa ayeuna mah janten kieu naon teh Allahumma rfa anal bala'a upami Allahumma rfa anal bala'a mah nolak gitu nolak berarti teu acan sumping balahina teh upami Allahumma rfa anal bala'a mah ngangkat upami bade diterapkeun doa kita gitu kitunya pada yang ngangkat balahi sana pengen tambahan mungkin tos itu kali mana anu kawitna Allahumma fa'anal bala'a janten Allahumma fa'anal bala'a gitu. Janten kita kumpul lah insya Allah kayak kapayuna sakalina di terangin nah kitunya upami asana abimah hayang simpel anu sungguh mangga gitu ya. Gaskeun. Wajah robihi aykunuti nasban imamun imam lafi syarbiyati lamamun Amira simanku anu keuting wajah anu sabenerikeun dina eta kunut aya kunutin nambang alna sunat saha alimamu imamun imam walau fisiriyati sok sanaos dina sholat anu bangsa siriyah lama mu'un untuk kamamu'un ayas makku anu untuk mu'in karena suatana eta imam wihadri kanu dipayun anil anu nadina kunut biasa mah ayah nadina tepan sebuahnya nah kemarin lagi kita lakukan gitunya upami kunut najilaman eta dina
sadaya waktos anu lima ayana teh gitu. Janten lohor, asar, magrib, isya, subuh eta sadayana itu ayana teh dina salat anu lima waktos. Sadayana teh sahur kamari tah kumaha cenah sahur pamit ieu netepanana anu dialongkeun sapertos mana lohor asar tanya upami lohor kan netepanana dialongkeun nya disirkeun suantena teh teu aya tah kumaha upami kulutna jilat tetep kanggo imamah sahur di dieu disebatkeun ditarikeun dina nalika kunut najila gitu. Upami bade ngamaksa teh gitu. Misalkeun urang teh janten imam, misal di kabeusan ke kapayun teh janten imam, ah cenah bade kunut najila. Nah, netepana mah sami eta teh nya disitul sadayana. Tah dina nalika kunut ngangkatkeun panangan, terasa kunut najila. Tak eta suantenana si imam kedah di tarikan sapertos anu biasa langsung Allahumma bina liman adair sareng sakrasna gitu nya. Nah gitu mung dua eta mah paintenya ayana teh dina netepan lohor sareng netepan asar upami magrib mah da tariknya biasana ge nya tarik. Tarik upami isa sami tarik upami subuh oge sami ditarikkeun dijaharkeun tah upami netepan lohor sareng asar upami bade kanggo kunut najila kanggo imam sunat ditarikkeun kitu insyaallah. La mamumun la yasmahu henteu sanaka mamumah anu teuping suanten kunutna imam. La kumaha sanaja jalanna teh kalasan panjang ka ditu. Kalasan teh jalan mikna teh teu ka kuping teh sanaku imam teh kumamum teh suanten imam teh nya. Kumaha eta? Tah kamu mamum anu teuping kana suanten imam kana kunutna tea maksud teh nya sope cenah eta mah kunut si mamum tea tapi lalaunan kunutna teh kitu. Misalkeun saur tadi ayeuna teh nuju netepan panjang nya netepan teh kitu yeuh jajarana teh kitu nya. Kalasan pada listrik teka kopi dan suantana teh. Nah, si imam teh misalkan aduh kumahanya kalunan anu jantan makmum sope kunut tapi alon upami reres teka kopi suantana imam suantan kunutna imam wamun faridun sareng munfarid payasironi bini mutlakon atas tenaganya sareng munfarid penetapannya rira payasironi maka sokalonken bini mutlakon kalawan mutlak oke munfarid oke sami upaminya rira mah netepanana misalkan aurang teh di bumi badai kunut najilah angkatkeun dua panangan eta mah di alonkeun suantenana gitu nya maksudna teh teu tarik janten siriah ulah basa dina kitab Allahumma hdini liman hadait ke upami tos beres ajeng we kana kunut najilahna teh. Las wa amana jahon mahumun sami'a kunuta imami
didu'ai minhu wa minah du'ai wa amana saran dari ngaminan jarol halna tarik saha amamumun makmum sami'a anu pinggir makmum kunuta imamihi karena kunutna imam si makmum didu'ai karena ala ala ngadu'a minhu tina eta kunut. Nah, sadang ngaminan ya kan. Tah saupami urang misalkan janten makmum kewajiban urang mah disunatkeun ngaminan upami urang posisina janten makmum. Sapatos kieu Allahumma dina piman hadait amin wa amina piman afait amin kelas itu tanya ayah atau tanana tos lah insyaallah ya. Wa minhu wa minatu a'i salatina safalina du'ate as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam payu aminu laha alal aujah alal aujah sarang sapalina tina doa teh nyaeta ngaoskeun naon shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payu aminu mangka ngaminan itu makmum laha kana shalawatna. Alal aujah netepan kana kaul anu sae. Tah, ieu biasana ieu mah upami telepatnya. Di urang mah seseueurna kieu nu ka kuping abdi upami dina waktu shalawat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad eta sok sasarengannya sok sasarengan tah saur dina kitab mah eta teh kalabeukeun kana doa kitu dina atos upami janten imam ngaoskeun kana eta shalawat upami janten makmum ngaminan kana shalawatna kitu anu ilahat nama kadang-kadang sami gitu nya gitu dan gitu sami upami saur imam teh wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mamung ke sami gitu nah aya nama kada dibentengkeun nya upami janten imam diaoskeun upami janten makmum aminan da eta sapalina tina doa itu sareng kaduana dina ngaoskeunana oge ieu sunat ditarikeun kamu imam dina ngaoskeun shalawat anu nembe teh eta geus tari kitu pamitos leres misalkeun wa sallallahu ala sayyidina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi wa salam amin itu terasa kan karena itu nah insyaallahnya kantosnya kapanak lahir dan mana gitu jantan hukami janten upami urang janten imam ditarikeun shalawatna upami janten makmum urang kantun ngaminan kana shalawatna kitu teras insyaallah. Wa masanahu wa huwa ainaka takbir ila akhirih faya dulu mangka ngadua
kaya mulu mangkang doa eta mamu siron halna awon ama mamun to sakakeula ama sanau anapun ari ngalam wa huwa ari ngalam teh painaka mangka eta tikawitan ngaoskeun wa innaka taqi ila akhirih wa yaquluhu maka ngadua kana eta sanad ya sirron halna alon upami urang bade janten imam dina aosan ayeuna kunut orang wihani bila lepat abdi ngawasnanya misalkan Allahumma dini fiman hadain wa fini fiman afain wa tawalain wa balikli fima antoin wa kini syaroma kodoin eta ditarikin nah. Imam teh ngawas kenana tahtina fa'inaka tahti walayuk ta'alaik dukika wa asab hiruka wa tubu ilaik eta niawas ke nana awon mohon sani sendirian ya tante ngawas ke nana di awon ke manawi teka kupingnya upami dirinya nama Allahumma diri jiman hadait wa fini fiman afait wa tawalani fiman tawalain wa barikli fima atoin wa fini syarroma kodoin teh pegelingannya teh ngawas ke nana di alam ke ayat ini sami ayatnya upami dirinya nama sami bade imam bade makmum sami ngauskeun dina fa'inaka taqi wala yuto alaikum ka akhirna di ngauskeun tah upami kunut tajilah kan kelamihan dirinya teh tah tong waka selawat namihan heula kunut najilah itu ke salawat masa paratos kunut najilah manawi upami beres teh geningan sakalawehna di dieu mah geningan teras weh eta kawasan teh ditarikeun deui geningan Allahumma salimna wa muslimin wa afina wa muslimin wa afina min syarri masyaibid dunya wadin tarik deui teh eta kunut najilahna teh rasa kali tenang teh wa sallallahu ala sayyidina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam amin namun tiap kamu makmum mah eta kan kenaminan oh, papi nyari ramah, diawas bu, diawas, gitunya sadayana, gitu. Jadi dia ayah perbentenan, upami orang awas dan kunut eh, kunut ayah subuh kumaha, kunut najilah kumaha, upami orang jantan muparit kedak kumaha, awas kenana. Upami jantan makmum kedah kumaha, upami jantan imam kedah kumaha, ayat pekatan pesanan nah, dikawin, diirkan, dicari osken. Nah, gitu lah, insya Allah. Ayat turan anak, ya punya.
Wa mamamun lan yasma'u aw sami'a sawtan la yaf ham la yaf ha mu kaya amma mamun anapun ari mamun lam yasmahu anun tenguping ilmamun kana tunutea awo samia atawa nupi sautan kana santan layak hamu anun tekapaham payak itu sop etama sangat tunut ciron hana alon ajeng gendri atau si wajah kebalanan kumah asna upami orang teh jantan makmu anu tenuki kana suantana eta imam atawa kakuping suantan imam teh gitunya. Tapi henteu jelas itu ya teh awasana teh disebatkeun ka kuping teh ka kuping disebatkeun teh ka kuping ka kuping jeung teu samar tah kumaha upami kaayaan sapertos kitu maka urang mah kunut sanes urang makmum mah kunut kalawan dialonkeun upami kaayaan awasan si imam teh kahiji teka kuping kurang kadua kaayaan teh dina awasan anak teh jelas gitu kalau nanti nah ayun di awaskan teh naon nahan rumah nahan naon gitu nya teh jelas ka urang maka sope urang mah kunut kalawan di awaskan gitu nya di gerakan itu ini siapa itu? Kalau pingin ini, kalau pingin banyak. Wa kuriha sarang dimakruhkeun li imamin pikeun imam naon tasisu nangkoskeun nafsihi kana dirina eta si imam bidu'ai dina tingkah ngadu'a payakuru mangka ngadau maka ngadu'a sahal imammu imam ihdina wama jeung perkara utifa anu diatakeun alaihi kana eta lafad ihdina bilatil jam'i kana lafad jamak sareng dimakruhkeun saupami pikeun imam upami aya dina nu hate eta nangtoskeun kana diri janira misalkan dia kawitan ya Allah mahdini tahu upami jantan imamah ulah Allah mahdini beda Allah mahdina iman hadai kawitna wa'afini jantan wa'afina iman apain jika akhirnya bos kata wa qadiyatuhu sareng ari pangjurungna oh kalakuan bidu'ai ae bidu'ail kunuti linahi karena aya panjegah anita sisi bidu'ai karena nangtukeun bidu'a aya guru mangka nyarios maka doa kalakung sa'ir sa'alik dinamina karena senayata teh aya panjegah
upami urang, upami janten imam ngatapkeun teh ku lapat kangge nyarireun kitu. Eta teh dicegah Allahumma hdini liman hadait kedana dirobi janten Allahumma hdina liman hadait. Wakodiatu sarang ari panyegahna eta sarang ari panyegahna anak syairo adiaki sanyanya sasaya sana pirang-pirang doa kadalika sapertos kenpumut wata ayanu kasareng nangtukeun amuhu kana nujukna ala malam yarid anhu sallallahu alaihi wasallam. Nah eta teh karena aya pangjurungna dina panyegah teh karena pirang-pirang sadayana sasesana doa. Janten upami doa-doa sadayana upami janten urang imamah kitunya. Imam doa di dieu mah. Nah eta kana dirobi sadayana. Kedah dijamakeun apan nanti sapertoskeun kunut upami urang kanggo sarerea. Wata ayanu sareng guru naon hamruhu nujuna itu nahun teh alam-alam yarid anu anu teu kawarid di kangkangjeung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Janten aya anu kawarit di kangjeung Nabi teh ayeuna ku para ulama teh dijantenkeun jamaah kanggo sadayana. Aya anu di kangjeung Nabi teh sapalih ulama nganggona teh teu dijamaahkeun, janten tetep we dan kawarinya teh gitu. Nah gitu. Wahwa sareng ari itu wahwa sareng ari itu Kanjeng Nabi ya sae mamun dan imam lin bila bil ifrodi kalawan lapat ifrod wa kasirun edate seueur pisan janten seueur pisan anu kawarit ti Kanjeng Nabi teh asal-asal nama lapat nama tetep ifrod Kanjeng Nabi teh kitu dina labatanana teh kitu sapertoskeun mana aya anu teu dirobi ku sapalih ulama teh teu dijamakeun sapertoskeun ngaoskeun robi firli eta teu dirobi itu anu kawarin ti Kanjeng Nabi mah kitu atos we kitu robi firli teu kieu sugana robi firlana teu kieu tapi robi firli ditetepkeun ku ulama atos etama ngawas genateh robik firli. Mana dari contohna sapertos ke ayak geningan dina orang calik diantawis dua sujud robik firli warhamni itunya. Nah etau ke sami itu dijamakun upami janten imam teh ditetapkan ku para ulama ahli fikih jadi robi cenah eta mah kitu eta mah janten aya anu dirobi itu aya anu teu dirobi kitu. Tah dina kunut mah seseueurna para ulama ngarobi dijamakeun. Wamin sama sadang tinak kesabab alah-alah itu jaro ngapet jalakan sahabat luhum sapalina ulama alah tisosi kana nangkutkan
Al-jami kana jama' fil kunuti kana kunut. Janten ayat sapali ulama, sapali ieu karenya. Sapali ulama mah aya anu ngajamakeun ka bilih kana sanes kitu nya. Bilih kana sanes tepang urang. Janten kaosa teh kieu sapali ulama teh. Upami dina wasan kulo teh Allahumma dina iman hadait itu imam teh tapi sapalina ulama deui aya cenah kitu teh sadayana deui sapalin itu ulama dina doa kulo oge sami Allahumma dini we itu sak sok sanaos janten imam. Seutnya keilmuan mah punya geuningnya keuweuh teh tuh. Eta pas teh gampir. Aya ilmu atau salah cekap sakitu. Kakirangan sareng kalungananna disimpuli apunten anu kasebut. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.